persantan akang kadi persantan pisan itu naon ngecebrek kita tadi sumuhun ngawartosan bilih melengkung bekasnya lahan aya nu ngahina kana kabataraan Kresna leres saha mangkelukna hei Indra hei penyakit TBC liver mah lila rek tepana teh tapi penyakit goreng hate sekaligus awas nular pisan tama sakotret kayu api sanajan kahalangan kudada awas jadi aya nu ngahina kana kabataraan Kresna dawuh sarua jeung ngahina ka Eyang sarua nah Eyang teu nyaurkeun sarua jika nama kana kitu Kresna saha mangkelukna anu ngahina upami aya nu ngahina kana kabataraan Kresna naon hukumanana gebruskeun ka kawasan Dradi Muka urang totogkeun ka kawasan Dradi Muka jelema kitu mah kana kerakna sugan nuhun saha mangkelukna di dunya anu wani-wani ngahina kana kabataraan kumaha upami ieu nu ngahina teh sanes anu lian anak dulur atapi dulur sorangan ari hukum apa Kresna hukum adil kumaha ari adilna hukum teh ulah sieut kanu hideung ulah ponteng kanu koneng teu ninian teu akian teu indung teu bapa teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu sobat-sobat acan salah tuntut salah itu di sawarga amanya beda deui jeung di dunya mah pan hukum teh bisa dijual melikeun kana duit lamun hayang jadi urang sawarga kudu kitu kajaba hayang digeburuskeun ka kawasan Dradi Muka saha bae urang mana bae sanajan bojo sanajan anak salah mah tuntut sae nuhun nah saha nu ngahina teh sanes anu lian saha putrana Bima Gatot Kaca Gatot Kaca dugi ka nangtang sok cenah Kresna nyage Batara hayo urang patutunggalan oko begalan pati ceuk Gatot Kaca sumuhun nah teh kitu lamun nya teh manaha nepi ka Batara hargaan kitu mun nya mah asa kasida teuing ceuk urang Kuningan mah kagila-gila kading ceuk urang Majalengka si Gatot Kaca wani ngahina nangtang gelut timbalan urang ajar eta mangkeluk adi kaula kade cicing ulat cicing da teh lompatan ieu oge cicing Eyang uning ngaku anjeun naon kapan si Gatot Kaca teh kapungkur digodog di kawasan Dradi Muka di campuran besi persani wajah perak timah sareng sajabina daging besi tulang wajah urat kawat Eyang nyaurkeun kapungkur oranana brajahing Kang Tumama hartosna moal aya pakarang anu bakal teurak ka si Gatot Kaca di dunya aya ge hiji kagungan karna konta eta oge dipakena kudu sakali da moal masihkeun upami ditamut jadi sumun newak Gatot Kaca teh kedah kunaon pakarangna atuh da moal aya pakarang nu bakal teurak dah
cilaka upami diserang ieu perang ngaranna yakin bakal ngorbankeun masyarakat anu seueur bakal ngorbankeun ulah dia bala tamtama anu seueur supados caina herang laukna beunang manawi eyang di dieu kagungan pi antieunana si Gatot Kaca kedah kunaon sajabi ku kontak alah silaka aya Kresna aya duh nuhun eyang kumaha upami bade ditamut we bisa pek wae bongana si Gatot Kaca geus wani-wani ngunghak campelak bade ditamut eyang bisa mangrupikeun naon senjata lain panah ta ieu di jerona teh tarumpah nusok dipake dina suku dikumahakeun pake ku Kresna datang si Gatot Kaca tajongkeun moal teu remek awakna bawa ieu geus paeh si Gatot Kaca buru-buru ieu pusaka bikeun bawa di ka dieu hae ya galaka surana ieu pake Kang Bulan geus mimiti ayeuna mah hukum adil teh kudu ditemongkeun ka masyarakat sae pisan sae kitu kedah nah hukum adil mah adi leres urang lalajo we ti dieu paehna si Gatot Kaca bongan ngahina ke para lun malum kasuhun nu ninggalin nu di pamrih adi guru pun kakang dina waktos ayeuna bade nyangakeun ieu nyangakeun bisluit kadutaan akang ti detik ieu ti menit ieu akang bade ngundurkeun diri jadi duta ka hiji mah akang teh tos kolot teuing nyaeta masihan kasempetan ka para nonoman ti detik ieu ti menit ieu akang bade ngecakeun kalungguhan bade niis bade wangsul kaula nun adi Kakang Panjin Rada kaulan bade ngundurkeun diri leres nanaonan ari uwa mereka sempetan ka hidup bisi pajarkeun hawak ke kana kakawasaan mere alas kanu ngora pek wae kulan hakim parantos netepkeun naon rupiah kajadian teu bisa jadi tanpa sabab tangtos kenaon margina akang kaula mawa kanampi ieu kasang tukangna anjeun bade ngundurkeun diri teh naon eta mah ku adi we emut bere jalan kaula ingis kurisi rempan ku kaayaan ingis kurisi rempan ku kaayaan kumaha nembe adi guru nyangakeun pakarang ka Kresna supaya Gatot Kaca paeh supaya Gatot Kaca masing pati itu makaning pelayan leres ta eta sumuhun ieu teh pangna anjeun ngundurkeun diri naon atuh naha adi nampi laporan teh beuti sabeula ngaran jelema nu pasea